Para wargi kaum dangu nusami-sami ngadangukeun acara Dongeng Enteng di Mang Jaya Official di channel YouTube. Atuh para wargi sadaya, dongeng naon cenah judi hancak ku Mang Jaya teh carios nyambung judulna nyaeta Lodaya Sakembaran karangan Dede Rukmana. Atuh Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun nuhun ulah kirang-kirangnya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Margi mo aya nu sampurna para mitra komo ieu damelan urang damelan manusia Mang Jaya ge cenah ieu ngangkat ieu dongeng mali diproses para wargi diproses nyaeta ku tim admin sareng kru Mang Jaya Official dugi ka dugi ka tempatna masing-masing mitra masing-masing gitu nya. Atuh gampil ayeuna mah di mana wae oge di sakuliah dunya asal aya saluranana tiasa hartosna ngadangukeun dongeng Mang Jaya. Mang Jaya ngaturkeun nuhun seueur eta ge ka gambar para mitra dina dina komen para mitra nuju di anu atanapi nu naon teh aya anu cenah di anu eta ka gambar para mitra margi sok nyebatkeun tempat. Kitu atuh hatur nuhun ka wargi-wargi sadaya nuju ngadangukeun carios nyambung Lodaya Sakembaran karangan Dedi Rukmana ayeuna bagian ka-10. Ulalali para mitra di toel subscribe na loceng na pon kitu deui para mitra sadaya. Nah tuh di toel like na oge para mitra sadaya diserat ieu komen na mangga sarang deui ulah ka kantun nu sering ngabagikeun Mang Jaya ngahaturkeun nuhun. Carios nyambung nuju dihancak ku Mang Jaya, carios nyambungnya eta Lodaya Sakembaran karangan Dede Rukmana dina bagian ka-10. Wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badai neraskeun hanca dongeng nu katunda kamari, carios nyambung judulna Lodaya Sakembaran. Ieu dongeng para mitra karangan Ded Rukmana S dima bagian ka-10. Para wargi sadaya mangga dongeng urang teraskeun deui. Harita para mitra Eyang Ajar Padang hartos nama ngawawadianan ka Bantala. Nu dimaksad sangkan Bantala janten hiji jalmi anu teguh ka imananana. Atuh panceng ka imananana, henteu galideur, henteu dua kleok lir ibarat pucuk awi katebak angin. Kitu nya para mitra. Henteu robah akidah. Tetep manehanana kudu jadi hiji pamuda nu hartina mah para wargi sadaya nu boga kakuatan iman tur takwa. Mangga urang teraske kitu jalu. Jadi urang salilana tetep kudu inget kanu nyiptakeun bumi. Atuh jaladri nyaeta cai, bayu nyaeta angin, geni nyaeta seuneu. Ari bumi tempat urang cicing, tempat urang sagala perkara. Atuh ari eueuh bumi urang rek cicing di mana? Nu matak eta bumi kudu dijaga di dama-dama. Atuh eta bumi kudu dijaga ku urang sangkan ulah ruksa. Jeung deui kahade kudu dijaga lantaran lamun teu dijaga mangka isuk baring supagi eta bumi bakal ngadakwa. Komo bumi dipake tempat ngadegkeun maksiat. Geus pasti we ngaakibatkeun age bumi baris ngadakwa ka urang. Hari jaladri nyaeta cai. Dina awak urang aya cai jeung ngabuntutut cai. Sakalieun urang tas digawe nu cape atawa awak urang tas nanyak apana. Panggeulana teh cai regot nginum apan eta cai. Nyeun sagala rupa dahareun atawa naon bae ge tanpa cai hese jalan. Cai nu leutik jadi sobat, cai nu gede bisa jadi musibah. Ari cai watekna tara ngucur ka luhur tapi ngucur ka handap cai. Memang tara ngambek di mana diheureuyan, tapi di mana cai geus datang ambekna caah ngagulidag ti girangna.
mangka naon bae nu sakira ngahalangan kana lampahna baris diteumrag ku watakna eta cai. Jeung cai mah tara tampikan kawasipat manusia. Aya bangke mawa bangke, aya rokrak mawa rokrak, aya kotoran jelema kotoran sasatoan. Ku cai nepi ka teu hartina mah. Ku cai tara nepi ka teu dibawa ka tempat kumpulna cai nya eta amparan lautan. Tah geus heula sakitu kasep ke di mana hidep panggih jeung Eyang. Ku Eyang baris dibuka deui. Naon watakna angin, watakna geni jeung kumaha pisipateuna? Kumaha pasipatan eta angin jeung seuneu? Kabeh ge boga kaunggulan masing-masing. Ciptaanana geus sakitu rongkahna, gagahna, komo numaha nyiptakeunana. Geus hamok kapikiran ku urang, ku otak jalma, jalma. Numatak urang sing inget. Yen atuh kabeh ge diciptakeun ku numaha kawasa, urang mah wah. Dibandingkeun mah jauh tangih, lain babandinganana, jalu. Cek Ki Hajar Padang terus ngarandeg heula nyarita. Atuh sewu nuhun atuh Eyang. Abdi tos aya klemeng-klemeng ayeuna mah. Si horeng keur naon nyieun laku goreng. Da moal aya untungna mun memang hoyong miceun sifat eta teh jigana mah rada sesah nya Eyang. Lain susah deui, jalu. Dalah Eyang oge nu nyarita kieu biheung kalakuan Eyang can bisa nepi ka dinya ngan ari usaha jeung usahakeun urang teh kudu nuju kana jalan hade. Atuh cenah urang nuju kana jalan hade mudah-mudahan urang bisa tepi. Hayu urang babarengan jeung Eyang. Da Eyang ge teu ngarasa jadi jelema bener, malah boa kasalahan Eyang leuwih loba lantaran umur Eyang geus sakieu kakolotanana. Sedeng jelemaku melipet di kolong langit ieu pasti batuh gudang na kasalahan. Sakin tena kena iraha abdi kaluar ngantunkeun salira Eyang teh ceuk bantala menta bombolong. Ari sakirana hidep geus satuh henteu capek teuing mah poe isukan di hade. Ngan ka hade Eyang wasiat ulah deuk nemongkeun ieu aing luhur elmu jemar pangabisan. Sugih ku aji pangarti leber ku ajen wawani. Cenah nuboga urang nyaso atu. Nuboga urang aya kecap sombong. Pantes sabab numaha sombong. Tapi pikeun Gusti Allah taya kecap sombong. Malah nu aya mah kecap welas asih. Jeung deui ari pangeran mah pantes disebut kitu. Sabab katempo dada melanana. Moal kauteukan ku otak manusia. Ari urang rek nyomongkeun deui, nyomongkeun naonana. Naon kudu disomongkeun kabeh ge aya nu bogana nyatana pangeran Allah Azza wa Jalla. Tah kitu jalu. Jeung Eyang ingetan lanceuk hidep Ki Bandaga nu kiwari aya dina cekelan Ki Buyut Rombeng gancang bebaskeun bisi leuir teuing. Omat sancana kamana-kamana teh tepungan heula nu jadi indung. Papai raratanana tu Eyang mah poho deui eta di mana nama ceuk Ki Hajar Padang. Geus kitu mah bantala kakara cengkat terus muruh ka tempat reureuhna. Atuh para mitra sadaya goledag kana bale-bale harita ge atuh teng sawangan ngalayang ka mangsa katukang. Weleh rupa nu jadi indung jeung lanceuk lebeng teu ka sawang nepi ka bantala sare. Rupa-rupa pamadegan nu jadi inung teu ka sawang. Isukna Sang Bagaskara sumorot ti tebeh wetan, nyingraikeun halimun isuk nu pagugulung pasusun-susun. Anak kasebrot ku cahaya Bagaskara Baskara. Harita ge para mitra ngadadak peurai lir peuraina reregan hordeng nu disengledkeun. Cai ibu nu katojo ku panon poe pating carelak, pating borelak disidik-sidik lir inten berlian. Lebah jalan satapak anu jolna ti tutugan Gunung Suwela. Temong aya saurang jajak anu keur leumpah. Dedegan kasep atungan edas pakeanana teu kewes kawas barudak ayeuna. Ieu mah kitu we make pakean basajan nu dikampretkeun. Da memang meureun jamana jajak ka baheula mah marake kampret. Limpang na teneng ludeng taya kakeung, rigi geras pati taya kagigis, sanggeus rada jauh teta tutugan Gunung Halimun,
malah eta jajaka geus anyog ka pilemburan. Atuh para mitra sadaya, memang harita ge ceulina jajaka rancung ku sabab ngadenge aya sora nu tulung-tulung. Aya naon di eta lembur? Beuh, balang siang aya nu teu beres. Ceuk eta jajaka bari terus leumpangna, rada gagancangan muru ka jero eta lembur. Memang para mitra di eta lembur poe eta aya kajadian. Hiji kula warga nu keur meunang panyiksa, malah kadenge ku eta jajaka pokna. Gancang sia geura bayar hutang teh deuleuh. Lamun mumul mayar hutang awa anak sia nu parawan keneh, waing poe keneh rek dibawa. Pikeun gantina hutang sia deuleuh. Ngajeplung we sia, aing nganyuk bisa, ari mayar teu bisa sia. Sok sia lamun teu lunas poe ieu, anak sia ku aing bawa keur kagantian hutang. Cek eta jalma nelah narasta. Aduh naon atunya nu kedah dipasihkeun atuh. Nilik usaha abdi tacan aya pisan ka menyatanana tempo we saminggu deui mah. Naon sia? Dadengean tapi da tempo saminggu. Prujit deuleuh aing mah ngadengena ge. Pan kurang kumaha aing teh mere tempo ka sia teh. Geus aya mah anak sia nu awewe tanya tah. Anak sia nu parawan kene nu keur memejeuna rek dibawa ku dewek lumayan tambah tiris. Rak, bawa anak euy, banak sira samoy. Ceuk eta jalma. Atuh nitah nyered ata anakna Kirastam nu parawan ken. Adis aing mah deuleuh dijeung tanon hutang jadi bapa. Kajen milih paeh we batan kudu daek ngalainan jalma kolotna ahli rentenir mah. Ceuk eta awewe nu katelah nyanyi kasti anakna Kirastam. Gagah masya mimir teh kuntilanak. Awas geulis we rupaan teh sia. Wajar we deuleu. Kolot maneh masyarakeun maneh ka dewek. Sabab hutangna geus teu dibayar 5 bulan tah. Aina tempo ditompel deui. Teu bisa maneh kudu daek marengan dewek sabeuting ieu. Hah? Merukan teh. Eta hutang geus gede, jawa rentena beuki ngagedean deuleu. Teu bisa najis aing mah kudu dijadikeun lonte mah sia. Aing mah aing mah boga beureuh sia deuleuh boga aing teh. Mana beureuh sia deuleuh. Peureuna aya mantuan pimitoheun geuning awal datang. Di mana datang ge baris modar ku anak buah aing deuleuh. Geus aya mah kieu, tibatan dipasrahkeun ka beureuhna leuwih hade. Geus ka dieu. Dikawin bisa kalian ka dieu. Utang bebas maneh. Mah pokona mah. Bakal jadi mitohai ya. Kumaha? Sok. Ya. Jeung deui maneh bakal boga salaki deuleuh-deuleuh kasti. Najis, aing mah kajenting modar, aing mah sok lesotkeun aing, rek dibawa ka mana sia? Lesotkeun aing. Hayu milu ka kuring atulah nyai. Anu rek pangantenna ge pidunungan kuring ta juragan Joher. Cenah ceuk anak buahna Ki Joher. Najis, aing mah najis, ya setan lepaskeun awak aing sia. Tong diseret teu sudi aing mah. Ih, bedegong jelema teh nya. Ceuk si Kemet. Bari hiuk para mitra awewe dicabok tapi can geuleungeun Kemet nyayang kana beungeut kasti koceak teh Kemet ngadak-ngadak ngoceak. Ngaso heula para mitra, ngaso ngaso. Si Kemet para wargi sadaya gogoakan. Aduh, ayo lesotkeun sia panas deuleuh. Aduh, ayo. Cek si Kemet. Bari burial buncelik para mitra asa dicekel ku gegep bae. Atuh pikeun ngajuragan Joher kaget jeung reuwas ret ka saurang jajaka nu keur nyekel anak buahna. Ki Joher muncereng bari haok nyentak. Lesotkeun si anak buah dewek setan. Naon ari sia? Jamanya pinang di pipiluin kena urusan batul. Ngilu atul kena urusan batul. Lesotkeun si atuh hayang modar mawak sia deuleuh. Ceka juragan Joher ngancam. Ari jajaka nyereng. Hehehe. Hade anjeun nyarita kitu. Ieu lain urusan kuring, tapi ieu urusan anjeun. Memang deuleuh, urusan aing, urusan dewek lain urusan sia. Naon sia los-los ka ieu tempat? Ilu ateul kan urusan batur balina ge. Urusan anjeun sarua jeung urusan kuring. Kuring rek mereskeun ieu pasuhalan kuring, kuring rek menerkeun kanu benerna. Nyalahkeun kanu salahna. Cek si jajaka kalem jeung tenang. Sok atuh sia geura bereskeun. Rek mamayarkeun hutang sia, dumeh si Rastam boga anak parawan. Ku sia meureun diikeureun-ikeureun nya.
kudung disabit kana perkara eta. Kuring ge yeuh, teu kurang soal awewe mah. Ari kitu, rek bener geuleuh pamanana sia teh. Lengekeun baraya. Jalma boga hutang wajib mayar. Dina harti geus bogaeun pikeun keur mayarna. Ari can bogaeun mah naon atuh nu kudu dibikeun? Anggur si bere tempo pikeun usaha manehna. Geus bosen dewek mah jeuleuh. Mere tumpa, mere tempo. Nyarek nepi ka kiamat dewek, mere tempo teu bisa mayar deuleuh. Kudu dibayar ngejebrug malah buka hutang mungkin gede tah. Nah, ari memang teu bogaeun atawa teu bawa can bogaeun. Sanajan tempona 2-5 bulan, ari tetep can boga keneh. Bisi aya nepi ka pae, kudu jadi lautan hampura. Malamun ikhlas mah pasrahkeun wae hitung-hitung nya nama kahadean atuh. Ngahutangkeun ka jalma teu bisa mayar, geus wae ikhlaskeun. Teu kudu ditagih bari nage. Teu bisa sia kiai. Kalau ngabuis mere ceramah ka aing deuleuh. Lain rek mereskeun nu kitu mah sia rek ngancurkeun usaha aing. Kumaha lamun sabandung nginjem duit kitu alesanana? Minta diikhlaskeun, ikhlaskeun. Ikhlas 70 deuleuh. Nah, nya teu dagang duit kitu. Lain dagang duit tapi nginjemkeun duit deuleuh. Lamun si Rastam nginjem 10 perak kudu mayar 20 perak. Lamun si Rastam nginjem 1 ringgit kudu mayar 5 perak kitu. Nepi eta si Rastam can lunas utangna. Oh, kitu. Atuh tetep we sarua jeung dagang duit sanajan carana nginjem. Ari sesebutan nginjem mah kieu, upama kidulur teu boga duit, nginjem ka kuring 1 ringgit dibayarna 1 ringgit deui. Tah eta ngaranna nginjem. Wah, teu bisa deuleuh. Teu bisa lain geus dewek usaha atuh kitu mah. Sia sarua jeung rek ngabangkrutkeun usaha dewek. Ayeuna mah kieu we sia mangpeung dewek can amarah, jeung raingkat di tempat. Ulah rek ngaganggu kana urusan dewek, ulah milu ateuh kana urusan dewek. Nyingkah. Kakara kuring rek ningalkeun ieu imah jeung ieu lembur lamun anjeun geus ngikrarkeun tur ngabebaskeun hutang ieu jelema. Atawa mere tempo deui ka ieu jelema. Tah kitu. Teu kitu atawa can kitu mah kuring hamowa ka ningalkeun ieu tempat. Sanajan nepi ka paeh ceuk paribasan, ceuk bantala. Teteg jeung teuneung ludeung taya kakeueung. Anang taya karingrang. Juragan Joher ngadenge omongan eta jajak kaki tu langsung nyarita. Buang sia-sia. Ari kitu mah sia drek nyeun pucuk ti girang deuleuh. Hayang nyeun kaributan ngajak nisang. Sarua jeung nangtang-nangtang si Joher deuleuh. Si Joher teh burung atuh harita teh budal nafsuna. Rek dipandang kitu pek, rek dipandang hade pamanggih kuring eta mah nu dipenta. Yah, paling-paling ieu tarima ku sia deuleuh. Si Joher jol rek ngahembatkeun leungeun ka bantala. Tapi bantala teu pisan ngejat para mitra sadaya. Sanajan satapak oge, leungeun Joher ditewak terus rada dipencet atuh puguh we. Lain pencet saperti pencet biasa, sasat leungeun bantala asak ngalatih. Tina pare jeung keusik, pencetan leungeun atuh ramo-ramo bantala pageuh lir pageuhna geger. Joher burial buncelik panona. Asa kakara cenah nyang hareupan jalma samodel kieu tapi Joher arek ngoceak era terus dirarasakeun bari jeung manehna ge terus satekah pola hayang ngalesotkeun panyekelna bantal. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula, ngaso. Para mitra kaum dangu, harita para mitra sadaya atuh. Bantala barang ningali juragan Joher nyengir sok sanajan teu nyoara. Netelakeun yen nyeri meureun tuluy bantala nyarita. Oh, hayang dilesotkeun? Ceuk bantala neuteup seukeut ka juragan Joher. Ceuk bantala bari ngalesotkeun leungeun Joher. Kituna bari setengah disuntrungkeun, naek we dilesotkeun ari colongjong awak juragan Joher ngajolongjong. Neungar kana bilik imah. Korejat juragan Joher hudang panon burung ngagedur si lalatuan. Tewak sia barunya. Aing teh narejokeun wae sia. Tewak sia deuleuh. Kunaon dumah? Aing sia, kana nyatu we bisa. Aing cidah kaoh nunulungan deuleuh. Ceuk juragan Joher. Ngahucuhkeun bari sarua Joher ge miheulaan narajang.
On kitu deh anak buah Johar serut-serut marsap bedong. Bantala ukur seri bari seutik yaitu ngarasa gigis ku gurilap na bedong. Bantala ngarindekin awak can make jurus nusa benerna. Kitu we jurus-jurus dasar kelit jeung kepang. Hiuk bedong kemen rek narok sirah Bantala. Lep Bantala ngalalepkin sirahna. Bari terus ngepretkin lengena karena pipi kemet hiuk para mitra sadaya. Harita kene jemet ayau kemet ngeceak pipi namun yasa tutung malah cek nu bohong ma pipi kemet nyenglet kumahawe kena ku panas nasin ampura baraya lain kuring telenges bongan dunungan anjen we te bisa disabaran yang te bisa diajak badami cenah ngomong kitu nate Bantala bari jingkra kakenca. Sabab karasain satukangin dirina ya bedau grek nyabat behem. Lep Bantala ngalelep terus ngalenotkin suku katuhu. Dina gerakan para wargi sadaya. Gerakan sapu jagat di hatu hari tage. Dipake ngalenot musuh nuaya satukanginana. Tesalah deui ari lenot ari koleang awak Johar. Rek ngabongohan teh jadi ti jengkang atu bek ningang palupu. Aduh setan sia. Kada ngabongohan ka dewek. Kurang aja sianya. Cek si Johar usahose rek hudang. Puguhan anjin rek ngabongohan ka kami. Nah tu boga suku teti ajeg jadi benang diledot kukuring. Cek Bantala ngahe. Puguhwe para mitra sadaya haritage. Gerakan-gerakan Bantala haritage para mitra sadaya menimata kresep nu nempo mu nempo gerakan ate. Harita Johar tuluy nyarita deui. Setan sia rasakeun cedeuleum. Johar nugeus hudang tuluy narajang. Tapi ku sabab Bantala hayang geuwat ngarengsekeun patelakna. Harita kalayan ku ngagorowok keula Bantala ngomong kieu. Ampura lur. Kituna leungeun Bantala metang ngepretkeun dampal leungeun. Barangkeuna kana beungeut Johar koceak, Johar ngoceak beungeutna nyenglen jiga kemen. Ayo tobat panas emeng panas oi cina bari tuluy ngudupung teu hudang deui. Bantala tuluy nyamperkeun nanya leuleuyna kumaha aya keneh harepan pikeun ngalawan atawa keukeuh rek mawah awewe pikeun dijadikeun budak nafsu ku anjeun di jeun tanon atawa milih modar atawa milih ngabebaskeun segala perkara kirastam cik Bantala. Netep seukeut ka Johar bari humarurung Johar ngajawab sepak pias jeung eueuh dangong jawar. Aduh ampun kasep. Ampunkeun perkara samentanya silas tama. Dibebaskeun jeung moal ku bawa deui ngaganggu ka kulawarga stam sanak pamajikanana. Kaduturunanana. Asal nyawa abah tong dipaehan. Abah yang kene hirup. Sareungna deui abah yeuh rek ngeureunan usaha dagang duit. Aduh. Pengeninganan oh, untungnya kalau ngegedekin dosa tobat sih abahnya tobat sih tobat cek juragan Johar tetobatan bari sumegeruk kana suku Bantala. Johar ku Bantala diangkat awakna sina ajeg bok nyarita syukur lamun gitu mah jadi bener anjeun rek ngirinannya usaha ngarentengkeun bari ngarugikeun batur cek Bantala can yakin kana omongan Johar. Aduh demi sing demi abah weh ngeureunan usaha kieu we da sesat ulun abah teh sieun ku ancaman komplotan Bagong Karedong weh abah ge hore mun kumaha duda abah ge sieun jeung abah di mana bari jalan kieu mah yeuh sabenerna mah abah teh kudu setor ka komplotan Bagong Karedong ide. Oh jadi bah Johar teh pangna kitu teh nya aya nu ngancam kudu setor ka pihak komplotan Bagong Karedong numawi kasep. Aduh sebulan sekali abah teh kudu mare upeti kapikeun komplotan Bagong Karedong mantak oge kitu tah saha luluguna eta komplotan Bagong Karedong teh jeung di mana tempat matuhna ih ari luluguna mah katanya teh Buyut Romeng tapi kiwari ki Buyut Romeng tara ka mana-mana geus dipasrahkeun ka anakna ka jelas Singa Badaga eta ilmu Singa Badaga aduh geus bisa ngungkulan ilmu Buyut Romeng. Samalah jaduh ngakaraman pasir gempol ge. Mohon aku Singa Badaga mah geus pokona mah keleh ku jadi pantalukan. Ngan kasep ari Singa Badaga tara datang ka tempat abah. Cukup usung esangna we di antaranana dustam gobir jeung si Kanung katut kunang ditambahan ku bantul-bantul sejenya. Cek Johar
nerangkeun sakanyahona. Bantala barang ngadenge panalah bandaga kitu, hatena ras inget ka eyangna nya para mitra sadaya Ki Hadjar Padang. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Para wargi sadaya, harita bantala ngagerendeng jero hatena. Moal bandaga ieu lanceuk aing kitu, tapi sakumaha nu diterangkeun ku Eyang Hadjar Padang, lanceuk aing mah bandaga lain singa bandaga. Aduh, jeung di aing asa samar, asa inget-inget poho kumaha dedeg pangadeg jeung rupana. Kumaha carana ngabebaskeun Kang Badaga mun nya manehna teh sarua ngaranana jeung singa bandaga? Ngaran singa bandaga teh lanceuk aing. Kitu ceuk galecok hantena bantala. Kunaon kasep ngahuyeng? Ceuk Joher. Ah henteu. Hay Abah Joher bari teras ka mana? Aya baya wangsul we ka rorompok. Hanya kitu pasti hiji mangsa komplotan Bagong Karedong baris datang deui ka Abah. Tong sieun-sieun. Keun kuring baris ngajaga anjeunna Abah Joher. Tapi ulah diarep-arep ngan di mana Bah Joher keur ninggang di naas, didinya insya Allah kuring pasti hadir. Sing percaya jeung deui urang percaya kadat nu ngasuh jeung ngusik malikeun urang. Sarang punten, eta apunten pipi Abah Joher jeung pipi Mang Kemet urang sina balikeun deui ka asal. Ceuk bantala bari terus ngusap pipi Joher jeung pipi Na Kemet. Dadak sakala asa teu percaya pipi nu asana nyengled jiga kaku sineuh teh dadak sakala taya tapak-tapakna acan. Tak ka Abah Joher jeung kasadayanya prak geura saling lubarkeun masalah kasalahan. Poma ulah rek aya gantar kakaitan ulah aya catang supaan sabab jalma nu saling hampura dipirido ku Allah. Sakitu wae kuring teu hayang terus ngobrol. Lain waktu kuring bisa amprok deui jeung aranjeunnya. Mangga, permios. Ceuk bantala bari cong ngasongkeun leungeun ngajak sasalaman. Sungsong pada patarema dampa leungeun, pon kitu deui Bah Joher geus bener-bener talu ka bantala sasadu. Kakira karastam, moal rek ngaganggu deui najan nepi ka mana bae oge. Perkara hutang dilunaskeun bae cenah saterusna. Sabenerna mah aing pokona mah geus lunas, ngan anu gede teh rentena cenah para mitra sadaya. Geus kitu mah jerut bantala turun ti makirastam. Kalayan diteuteup ku sakabehna. Malah saleosna bantala init hate nyikasti anak kirastam nyarita kieu. Waktosna se.